wal mufradalan ing munada mufrad al manqul kang den nakirakeun wal mudhof lan munada mudhof wasibahu lan kang nyarupaan ing mudhof munada kang nyarupaan ing mudhof insif becik nganasabkeun sira adiman hale kang sepi kilapa ing parutan kaul wana wa zaidin lan ing upamane lapat zaidin duma becik ngadomakeun sira waqtahan lan becik matahkeun teman sira minawi azaida bin sa'idin saking upamane lapat azaidu itu namanya Ki Zaid ibn Sa'idin kang dari putanai Ki Sa'id la tahin ojo mahinakeun sira wadomu lan doma ilam yali lamun ora nyanding opo al ibnu rapat ibu alaman ing alam awayali atau orang nyanding al ibnai lapan ibnu opo alamun alam iku kon kutima teman-teman dan wajibkan dia dong. Oh salah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mufradal manqur wal mudhofa wa shibahun sim'ani man khilafa kumacana ajengan perkawis munada nakiroh goel maksuda munada mudhof sareng munada shibeh mudhof nyerupakan mudhof taeta i'robna kudu dikumakeun cara macana wansib asal kalam bobok tengahna korot budak persami pada uninga wansib tarik kana insib wansib al mufradal manquro wal mudhofa wa syubhahu adiman khilafa wansib jeung kudu nganasabkeun anjeun nganasabkeun kana naon cenah al mufradal manquro kana munada mufrad nu dinakirahkeun jadi maksud mufradal manquro teh munada anu dinakirohkeun munada mufrad dinakirohkeun diumumkeun jadi sejak disebut teh munada nakiroh goer maksudah. Nakiroh kabagi dua, munada nakiroh aya munada nakiroh maksudah aya munada nakiroh goer maksudah. Lamun teh munada nakiroh maksudah mah mufradan teh mu'arraf. Jadi nakirohna dimaksud hari ieu mah goer maksudah.
dijadikan si munada nate bentuk tina isim mufrad nakiro balik dari maksud disebutkan munada nakiro goer maksuda. Nasabkeun cenah ku anjeun macana munada nakiro goer maksuda. Kana naon deui wal mudofa aywan sibil mudofa. Nasabkeun ku anjeun al mudofa kana munada mudof. Munada nu diidopatkeun. Naon deui wasyibhahu jeung kana munada nu nyarupan kana mudof sok disebut munada syibeh mudof. Tingkah kaayaanana adiman khilafah kosong tina perbedaan pendapat kaul. Artinya ketika munadanya terbentuk dari munada nakiroh goer maksuda atau munada mudof atau munada syibeh mudof, maka cara macana nah i'robanana eta kudu dinasabkeun. Jadi munada nu dinasabkeun aya tilu. Hiji munada nakirah goer maksuda, dua munada mudof, tilu munada syibeh mudof. Seperti kumaha contohna? Contohan munada nakirah goer maksuda. Ya rajulan wuddiyani. Ya rajulan he waulanan kud becikna lapsiro biadi kalawan tangan ingsun. Nu jadi contoh mana? Ya rajulan, jadi lapat rajulan. Ya huruf nida rajulan jadi munadana. Bari tinggal di lapat rajulan ini mufrad. Mufrad na ieu mankuro. Dinakirokeun umum. Ciri nakirona naon? Ciri nakirana dia rajulan tanwin sah kata pelan ku alif lam. Disebut nakirah teh naon? Kullu ma shalaha fihi duhulul alif wal lam. Nakirah. Rajulan mun ma'rifat mah make alif lam. Ar-rajula mun ma'rifat mah alif lam. Ieu mah nakirah. Ya rajulan bari nakiro. Nakiro itu umum. Umum. Goer maksudah teu dimaksud. Teu dimaksud ka peroranganana walaupun mufrad. Contoh aya nu ketiga berus ya. Menta turun. Tiga berus menta turun. Balalaki nu liwat ya rajulan kud biadi. Eta teu dimaksud kasaha-sahana saha itu kadenge. Ucap pasal man ieu tulungan pangmodolkeun dengan kuring. Tiga terus. Goer maksudah tidak ditujukan kepada siapa-siapanya. Nakiro itu berlaku untuk umum dan tidak ditujukan untuk siapa-siapanya. Maka disebutnya nakiro goer maksudah. Jadikan munada disebut munada nakiro goer maksudah. Maka cara macana wansib nasabkeun ku anjeun ya rajulan ya. Terus mana deui wal mudofa munada mudof. Contoh ya gulam majaidin ya dhariba amrin. Ya gulama jaidin he pandakawane ki jaid. Ya dhariba amrin he kang mukul tingki Umar. Ningali di dia nu dijadikeun munada ya huruf nida. Gulama jaidin, gulama didopatkeun kana jaidin. Didopat itu gabungan dua kata. Kata pertama disebut mudof, selain kata pertama disebut mudof ilaih. Diidopatkeun gulam kana jaidin ya disebut idopat. Gulam mudof jaidin mudof ilaih. Jadikeun munada, maka munadana disebut munada mudof. Kumaha cara maca munada mudof? Wansib al mudof nasabkeun wajib.
ya gulama jahidi, gulama entong ya gulamu, ya doriba amrin entong ya dorimu, nanti ya Rasulullahi Rasulah karena Allahi entong ya Rasul, kamu ya Rasul nikmah, nan sok ayat cenah nu maca ya Rasul teh sabab li ta'zim ngagungkeun nu agung teh non teh irtifa luhur cara maca ropa ya Rasulullah. Tapi kalau dari segi konteks tata cara untuk membaca tetap we ngaranna munada mudhof mah kudu dibaca nasab. Nukatilu wasibhahu wansib sibhahu nasabkeun ku anjeun munada nu nyarupan kana mudhof nya sok disebut munada sibeh mudhof. Naon disebut munada sibeh mudhof teh mata ala qabihi syai'un min tamami maknahu. Setiap munada nu tahu kana eta munada teh syai'un sesuatu naon wae minta mami mana utina nyampunakeun manana sarupa juga mudhof. Contohna mana ya qolian jabalan lamun tolian pun moal pernah sampurna manana ya qolian wahai orang yang meneropong ya, yang mendaki kira-kira meneropong teh butuh kana sasaran teh sasaran neropong naon mendaki naon jabalan kana gunung. Maka seperti halnya mudhof membutuhkan mudhof ilaih. Ini pun kata yang tidak sempurna maknanya kecuali aya kata nu lain maka serupa mudhof disebut sibeh mudhof. Qolian jabalan bayana nasabkeun ya qolian entong ya qoliun ya qali'an jabalan mari ya hasanan wajhuhu ya hasanan wajhuhu hei anu alus opo wajhuhu hei wong hei kang bagus opo wajhuhu raraine ieu kang hei nu alus ai nu alus teh naonana butuh teu ngamaknaan pikeun nyampurnakeun nu alus naonana. Jika butuhna mudhof karena mudhof ilaih mata sarupa mudhof mungkin disebutnya munada sibeh mudhof nu alus naon nu alus teh wajhuhu pamenteunna mun kalalaki disebutna naon nu alus pamenteunna kasep ganteng jamilnya mun ka awewe gelis jamilahnya jamilahna ge dia ya berarti ada itunya butuh nahasan karena nyampunakeun mana hasan teh butuh kana wajhuhu disebutna munada sibeh. Tanya jadi munada nu dibaca nasab kabagi tilu hiji munada nakiro goer maksuda. Contohnya rojulan kun biadi. Dua munada mudhof. Contohnya lama tilu munada mudhof. Contohnya ya qoli'an jabalan ya hasanan wajhuhu. Kesemuanya ini wajib dibaca naon anu dibaca nasab teh munada. Muncul jurumnya kumaha wassalasatul baqiyatu mansubatun wa nawazaidin dumawaftanami nawi azaid ibn sa'idin la tahin
kumaha cenah lamun aya munada mufrad alam diidopatkeun kana lafaz ibnu. Diidopatkeun kana lafaz ibnu. Mana sih ibnu? Oh aya. Hadir nu? Hadir. Diidopatkeun kana lafaz ibnu. Tuluy si munada mufrad alam nu diidopatkeun kana lafaz ibnu teh ieu lafaz ibnuna oge diidopatkeun deui. Lain diidopatkeun disipatannya, disipatan ku lafaz ibnu bari si lafaz ibnuna diidopatkeun. Diidopatkeun deui kana isim alam. Bari jeung antara si munada mufrad alam, antara si alam ya jeung si lafaz ibnu nu dipake nyipatan kana munada mufrad alam teh teu kapisah ku naon-naon. Tah eta cenah maca si munadana kudu dikumahakeun. Wa nahwa zaidin wa dumma waftahana nahwa zaidin. Wa dumma jeung kudu ngadomahkeun anjeun. Waftahan jeung kudu matahkeun beneran anjeun. Kana naon nahwa zaidin kana saperti contoh lafaz zaidin. Naon zaidun teh? Zaidun teh alam. Ya. Si mufrad nu dijadikeun ngaran disebut isim alam. Ya. Bari nalika dijadikeun munada si alam ieu ya. Bari jeung mufrad disebut teh munada mufrad alam. Aya si lafaz zaidin keur dijadikeun munada nanti contoh nahwa azaid bin sa'idin latahin. Saperti contoh lafaz azaid bin sa'idin latahin. Tingali lafaz zaid bin sa'idin. Si lafaz zaid nu dijadikeun munada huruf nidana naon ieu? A. Ya. Munada mufrad alam disipatan kunaon disipatanna ku lafaz ibnu. Bari si lafaz ibnu di dieu diidopatkeun deui kana alam. Mana lafaz sa'idin ibnu diidopatkeun kana sa'idin. Keur mah disipatan ku lafaz ibnu si ibnuna diidopatkeun deui kana alam. Bari antara si munada mufrad alam dan si sifat ibnu teh anu diidopatkeun kana alam teu kapisah ku naon. Langsung azaid bin sa'idin antara zaid jeung ibna teu kapisah ku naon. Maka wayahna cara macana dua wajah, hiji duma dua waftahan. Meunang dibaca dua wajah. Meunang didomahkeun jeung mami domah, meunang dibaca patah. Ya. Dua ta. Berarti macana menang dua, menang azaid bin sa'idin, menang azaid bin sa'idin. Dua menang dimamikeun kana domah. Ya Zaidab ya Zaidu bin Amrin menang dibaca patah. Ya Zaidab bin Amrin. Menang dua. Menang domah, menang mun keur dibaca domah ningali kana asalna sabab munada mufrad alamah ya dina segi hukum asal dimabnikeun kana domah ya. Payun layani alat domi min beri tanwinin teh. Tuluy si ibnu ibna amrin lamun dibaca ya jaida bin amrin eta ningali dina segi mahalna sifatan ku sifat nu diidopatkeun kana
alam deui gitu. Dimamikeun kana domah mahal nasabnya mamikeun kana patah mahal nasab atau dinasabkeun we nasabna teh bitibari mudopan ngitung-ngitung itibar kana diidopatkeun menang mabniun ala dhammi fi mahalli nasbin ya Zaidu bin Sa'idin menang mabniun ala fati fi mahalli nasbin ya Zaid bin Sa'idin au mansubun bitibarihi mudopan boleh itu teh mansubna bitibarihi mudopan karena sifatnya diidopatkeun deui kana alam ya Zaid bin Sa'idin elatna eta. Jadi di mana-mana aya munada mufrad alam tuluy disifatan ku lapan naon lapan ibnun nya kari-kari si lapan ibnu na oge diidopatkeun deui kana naon alam kene tuluy antara si munada mufrad alam jeung lapan ibnuna teu kapisah kuna naon maka cara maca si munadana meunang dua wajah hiji meunang dimamikeun kana dhamma dua meunang dimamikeun kana fathah wa dhamu illam yalil ibnu alama aw yalil ibna lamun qadru tima kumaina lamun munadana aina mah lain munada mufrad alam disipatan ku lapan ibnu nu diidopatkeun kana alam lima mafhum tina nu nembe mun tadi mah munadana mufrad alam disipatan ku ibnun anu si ibnuna diidopatkeun kana alam aina mah si munadana lain mufrad alam ngan disipatan ku lapan ibnu nu diidopatkeun kana alam terus munada atau munadana munada mufrad alam ngan antara si munada ya jeung si lapan ibnu teh kapisah kudu sejen atawa munadana munada mufrad alam disipatan ku lapan ibnu ngan si ibnuna diidopatkeun lain diidopatkeun kana alam tilu berarti kumaha cara maca munadana wadommu jeung ari mabni domah eta qad hutima diwajibkeun teman-teman diwajibkeun ieu mabni domah teh illam yali ibnu alaman lamun teh mah teu nyanding naon teh si lapan ibnu anu dijadikeun sifat kana munada mufrad alam teh teu nyanding alaman kana alam. Jadi ketika si munadana mufrad alam tadi sifatan ku lapan ibnu tapi si lapan ibnuna illam yalil ibnu alaman henteu diidopatkeun kana alam nya aw yalil ibna alamun atawa si lapan ibnu teh illam yalil ibnu nyandinya lam yalil ibnu alaman teu nyanding lapan ibnu kana alam artinya si lapan ibnu teh lain dipake nyipatan kana munada mufrad alam si munadanya bukan terdiri dari mufrad alam ngan disipatan ku lapan ibnu nu diidopatkeun kana alam aw yalil ibna alaman atawa nyanding si lapan ibnuna teh kana alam lapan alam nyanding kana ibnu ya. Dan nyipatan kana munada mufrad alam ngan sabada si ibnu teh nu dijadikeun mudhof ilaihna itu bukan terdiri dari alam maka wayahna eta mah wadhammu qad hutima wajib si munadana dimamikeun kana dhammah
tilu ke situasi tilu keadaan di mafhumnya. Jadi di mana-mana aya munada anu lain termasuk munada mufrad alam disipatan kulapan ibnu nu eta lapan ibnu teh diidopatkeun deui kana alam atawa si munada mufrad alam ngan antara munada jeung lapat ibnu teh kapisah ya. Kapisah saja atawa si munada mufrad alam disipatan ku lapat ibnu ngan si lapat ibnu anu dipake nyipatanana diidopatkeunana lain kana alam, maka cara maca si munada tersebut wajib dimamikeun kana dhamma. Dan contohan kayak
Ya gulamubna amrin. Ya gulamubna amrin. Ya gulamubna amrin. Ya gulamu. Ieu mah lain alam ieu mah ya. Munadana nakiro. Ya lain alam. Nakiro maksudah. Ya gulamu ibna amrin lain alam gulam. Ngan si disipatan ku lapat ibnu nu si lapat ibnu teh diidopatkeun deui kana alam lapat amrin. Cara macam munada nakiroh goer maksud nakiroh maksudah di dia lain munada mufrad alam. Ya. Mabikeun kana domah ya gulamu. Jadi si munada bukan mufrad alam disebutna munada nakiroh maksudah ngan disipatan ku lapat ibnu bari ibnuna diidopatkeun kana alam wayahna rumamikeun kana atawa si munada mufrad alam mufrad alam disipatan ku lapat ibnu nu didopatkeun kana alam ngan antara si munada jeung ibnu nu dipake nyipatan kana munada teh kapisah. Mana contohna ya zaidud dori babna amrin. Ya zaidu he ki zaid ya. Ad-dori pak ibna amrin munadana lain munada mufrad alam munadana mufrad alam mun tadi mah lain munada mufrad alam tapi munada naon nakiro maksudah disipatan ku ibnu bari di ibnuna didopatkeun kana alam deui nu kadua ieu mah munada mufrad alam disipatan ku lapan naon ibnu bari si ibnu nage didopatkeun kana alam ngan antara si munada mufrad alam jeung nu dipake nyipatan teh itu kapisah ku kalimat sejen. Jadi contohnya kapisah ku lapan naon ad-doripa. Terus nu katilu munada mufrad alam disipatan ku lapan naon ibnu ngan si ibnuna diidopatkeun lain kana naon alam. Maka tilu keadaan eta cara maca si munadana baik munadana makiro maksudah disipatan ku ibnu bari didopatkeun kana alam deui baik munada mufrad alam disipatan ku ibnu nu didopatkeun kana alam deui ngan antara munada jeung sifat kapisah ku kalimat sejen baik munada mufrad alam nu didopatkeun kana ibnu nu disipatan ku lapan ibnu bari ibnuna didopatkeun ngan didopatkeun lain kana alam maka cara maca munadana wajib dimabikeun kana dhamma. Paintu wallahu a'lam.